Ayo najang ente masih kene indah, ente manjar kene pengantin kieu mah. Oh, ayo maca. Pamajikan labuh mal ai kasar ngomongna. Gitu. Silvia gebis langsung jalan. Kenapa ayang cintaku? Kamu tuh solenat ya? Abang ngubarin sama Beta Idin. Soke boga budak lima. Ya la kalbin, ya la kalbin sororoho. Barokah sholawat nusakitu teliren sing tomplok ka pengantin baru. Amin. Umumna kepada seluruh jamaah yang hadir. Amin. Tolong didengarkan, tidak ada yang ngobrol, tidak ada yang bicara. Waktunya singkat padat. Yang pertama diucapkan beribu banyak terima kasih ka Bapak Andang notos ngulam Pak Haji sehingga Pak Haji tiasa lingih ka Cibintinu. Untuk diulam ku Pak Andang cantang tu wayah kia di Cibintinu. Nuhun Pak Andang. Mugia kasihan saya dicatat sebagai amal soleh di sisi Allah. Amin. Pak Andang wong iya sami sarang nuju masihan hadiah berharga kanggo masyarakat. Bagi masyarakat Cibintinu wong iya mulutnya jadi berzikir, telinganya jadi mendengarkan ilmu Allah. Kusareat Pak Andang ngayakeun pengajian. Lamun Pak Andang teh ngayakeun pengajian cantang tu umur urang wayah ki barokah. Cantang tu mulut be dipake la ilaha illallah subhanallah di imahna buang geus tina pulau Batang. Nuhun Pak Andang. Pak Andang hatur nuhun. Mugia nu sanes tiasa ngiringan. Pak Andang malam ini memberikan contoh yang baik untuk masyarakat. Nikahkeun ngayakeun acara tablik akbar. Tepuk tangan untuk Pak Andang. Sementara di tempat yang lain sulit ayang ngayakeun pengajian dina situasi pandemi sapertos kieu. Abdi enjing kedahna ngaos teh di Kabupaten Sumedang tapi batal kumargi tidak ada izin dari Kapolsek dan ada yang terkena virus corona 2 orang tak kemarin. Nah, ya alhamdulillah dina tiasa walaupun singkat penting kahoyong Pak Andang tiasa kalaksanakeun. Teraskan. Oke, Kak Ece, Kak Akang mun nyunatan nikahkeun ngayakeun pengajian ya. Amin. Tekudu salimul afif, tekuda saha wae mau balik mah da seueur. Nu penting mah ngayakeun pengajian kitu tah. Insya Allah. Jawab insya Allah. Sing aya milikna. Amin. Salajengna sallu ala sayidina Muhammad. Sallu alaihi. Pak Haji panginten sate acan nerangkeun sejen kada nerangkeun heula bab pernikahan. Gitu. Margi penting ieu ya, murang kali panganten teh masih kene atah masih kene araranom. Usia panganten pamgat 16 tahun, usia panganten istri 15 tahun. Nah, jadi keun bae da kedewasaan mah teu bisa diukur ku umurnya, mudah-mudahan walaupun muda tapi sing darewasa. Maka sangat penting mendapatkan kucuran ilmu-ilmu tentang pernikahan. Betul tidak? Betul. So. Caralik ya. Mangga nutos apal, hitung-hitung apalkeun. Dan 1000 kali ilmu di kuping tetap kudu merasa kurang karena ilmu mah. Tong bosan. Tangtu urang jelaskeun heula mengenai fadilah pernikahan. Yang ogi fadilah nikah itu ayat 5. Masih berji? Ogi teh seumur jeung pun anak nomor kaopat. Pun anak Pak Haji Pangaguna terus 27 tahun. Geus budak tilu. Ieu budak kaopat. Santren keneh budak Pak Haji mudah-mudahan sini. Menang ilmu bermanfaat. Amin. Ogi kahiji adalah ngarah boga turunan. Kahiji naon? Ngarah boga budak salah satu anu bisa jadi kunci asup ka surga di akhirat adalah anak anu soleh. Tah hayang boga budak soleh teu bisa jujur boga budak we kada aya naon pernikahan heula. Budak teh aya anu nyalametkeun, budak teh aya anu nyilakakeun. Leres kitu?
tekurang ayah inung bapak nepi ka gering ripuh kusabab mikiran kalakuan budak. Budak nama bok wae, budak na judi wae, gelut wae, narkoba jeung sajabana. Akhirnya inungna gering ripuh nepi ka dicanak ka sukesmas. Puskesmas. Cek pihak puskesmas teh, ibu ieu panyawat ibu teh tos komplikasi. Komplikasi. Eta komplikasi. Geus sagala aya kedah engal-engal dicanak ka rumah sakit Hayan Hasan Wahyudin. Sadikin malancekna. Aya adina ngaranna Wahyudin. Dicanak teh ibi ari pek teh jantungna ge geus kakeueum. Repot cek dokter kedah engal-engal di koperasi. Koperasi. Kedah diring, kedah dinaon pasang ring. Ature repot. Akhirnya keluar duit sekian puluh, sekian ratus. Beres tadi operasi, budakna gelut deui. Budakna mabok di narkoba deui, ditewak ku polisi. Rewas, akhirnya jantungna karos dugi ka pupusna. Awana tina naon mikiran kalakuan budak. Tah budak teh anu nyilakakeun kitu. Tapi aya budak anu nyalametkeun di dunia terutama jaga di akhir. Aya. Sallu ala Muhammad. Sallu alaihi. Seueur di antawisna aya ibu rama suami istri anu bade dilebetkeun ka neraka. Geus dibulih geus naon tereh ka neraka we pek teh teu jadi. Ka nerakana teh. Itu aya suara, cek eta suara. Tong jadi ka nerakana cokot baju sutra di surga. Cokot mahkota tina cahaya. Mahkota disimpen dina mastakana, ange acuk sutra, lajeng muslimin dibawa kumalaikat diasupkeun ka surga. Teu jadi rek ka nerakana. Atuh nanya ye suami istri teh, ieu teh boga naon saya da saya mah tukang doraka. Ari pek teh jawabanna, tuh di dunia anak maneh katal Al-Qur'an 30 juz. Juga budak kata Al-Quran bisa nyelametkeun nulungan ngabela inung bapana di akhirat. Sallu ala Muhammad. Sallu alaihi. Hayang budak kitu henteu. Hayang hungkul di dinya mah. Sakola ka sakola umumnya hese atuh. Kudu asupkeun ka pasantren di Kudus aya pasantren tafhid Quran itu is istimewa. Islam. Teraskeun. Teneng, budak neng, budak oginya didoakeun ka mun boga budak teh sing budak anu bisa nyelametkeun dunia akhirat. Amin. Supaya hasilna alus eta oginya, oke, ogi dina adonan kudu alus. Nanyeun budak teh kudu hade eta silpinya hiji rek berestubuh suami istri teh adalah ibakula besi tiris wayahe ku cai haneut. Awak teh seger ulah bau hitut kadal. Disengit. Kadua terus ogi teh wudu heula, nya wudu geus wudu terus salat. Terus salat ngadoa, geus ngadoa nami ngadona. Lamun aja akang nyin budak sapertos kitu insyaallah budakna bakal sae. Urang rek nyin budak manehna teu. Wudu heula teu. Salat heula teu. Ngadoa heula teu. Eta budakna ge bedeg. Dong. Kadua, Ogi aya Ogi. Kadua naon nyalurkeun ka hayang syah, lalaki hayang ka awewe, awewe hayang lalaki disalurkeun ku cara nu halal. Tilu ngatur rumah tangga ngalah loba baraya, ngalah loba naon? Baraya. Kitu tujuan rumah tangga, tujuan nikah teh. Ogi lingih di mana? Kampung naon? Malakarya desa pinggir sari tuh kan asalnya dulur ogi teh urang pinggir sari we hungkul nikah we kasih neng ka urang cibintil tuh jadi namahan baraya neng ngadurai teh ngaduh tuh jadi aya namahan dulur ade ipar neng ngadurai urama tuh jadi boga mitoha neng ngadurai bibi namahan tu bibi, neng gaduh uwa, aduh namahan uwa, gitu teteh, jadi namahan naon, baraya, leres ente, neng asana dulur teh urang aljasari, urang dia, urang nete, cibintinu,
Nikah kasih AA mungkin sih ciri nama hane baraja. Kita boga anak neng teh. Anak neng teh gede-gede nikah ke orang Tasik. Bisa mai kan? Bukan nomor dua, nikah ke orang Ciamis. Nama hane baraja. Jadi bener nikah teh nambahan baraja. Dah mau ayah incu lah mun uh nikah. Mau ayah anak, mau ayah minantu, mau ayah mito. Lamun teu aya naon pernikahan leres henteu ayana incu buyutna naon teh ku ayana pernikahan. Jadi pernikahan teh diantawis padilahna naon nambahan baraya gitu. Sing alus ka indung bapa cepnya neng sing alus ka mitoha dasarua teh kolot urang keneh beda ngaran hungkul kade kudu akur jeung mitoha sapoe teh akur jeung mitoha dikurangan umur 3 poe. Tapi akur jeung mitoha ditamaan umurna 3 tahun. Tak salah satu cara hayang panjang umur nu boga mitoha kudu sae ka mitoha. Sok sanajan mitoha teh sok dikasebeleun ngomongna teh. Aya mitoha nu kitu? Kadieu jelemana? Tewak. Kaopat merangan hawa nafsu ngalatih di ngalatih diri nya ujang kabiasaan-kabiasaan keur bujangan tangges boga pamajikan mah kedah aya di diroba. Ujang misana memeh nikah memeh boga caroge emeh mah boga bojo sok bobo di babaturan tapi ka 3 peuting teh masalah da can boga pamajikan nya teh naon ogi teh geus boga pamajikan geus boga tanggung jawab tak kudu dibedakeun bukan rek bobot aing aing teh boga pamajikan wih engal-engal gitu. Jadi kalatih kita si waktu oge segala rupa. Nomor kalima nyenangkeun diri biasa ogi masak-masak sandiri dahar sandiri kiih-kiih sandiri segala teh sorangan tak geus boga pamajikan mah jadi aya anu ngurus gitu. Ngomong naon cik dah lain-lain masuk. Jadi ayah naon anu ngurus alhamdulillah. Baheula Pak Haji keur bujangan mun sare di kamar teh hanya saukur bisa ngitung cak-cak we kalau itu. Wah batur eueuna teh geus boga pamajikan mah aya nu ngurus. Ugah bobo hoyong cai hese keur bujangan mah geus nikah mah aya nu nyadiakeun cai heung cai naon teh tinggal nyadiakeun. Jadi nyenangkeun diri. Cuma nikah teh kasep ogi neng eta Silvi ning mata sekelendeng. Ngeunahna ngan sakeudeung. Lolobana mah ripuh ke rumah tangga teh. Ah, komo geus boga anak mah nya. Geus boga ah, komo situasi kosorona jiga kieu. Ah, leres henteu. Pangabutuh teh. Mata cenah rumah tangga teh lusuri tibatan mengudar benang yang kusut. Kurang-kurang lama. Ah, ayeuna dibari ekonomi jiga kieu panloba nu cerai sagala. Leres henteu. Kirang-kirang mah tak ogi. Dina akeun ku Pak Haji sing dipasian kasabaran anu langkung. Teraskeun. Madaratna nikah aya 3. Tadi mah segi positif tina nikah, ayeuna segi negatifna aya 3. Kahiji adalah segi negatif tina nikah jorok usaha. Naon cenah? Sok jorok usaha. Kadang ku pangabutuh keluarga anu mendesak geus timikiran usaha halal jeung karena penting mah menang duit we keur maraban anak pamajikan. Ayeuna kan loba kasus penipuan-penipuan via HP lah. Datang ka hajang imah di SMS butuh anu itu cenah teh yang kecelakaan cenah butuh uang sekian coba aing transfer macam-macam lah kejahatan teh. Tujuanna naon teh keur pangabutuh keluarga teh. Leres henteu? Leres. Jawab leres henteu? Leres. Ayeuna maling motor, maling mobil, maling manuk. Maling sepeda ditanya teh ku polisi kenapa sih teh duitna kamu masyarakat beas pak polisi kamu anak pamajikan tuh tingali jadi tina rumah tangga teh madarat naon jorok usaha sedangkan usaha teh kada tina hasil anu sae dahareun teh bibitna amal hasil tina halal ngabuahkeun akhlak anu sae saha nya hasil tina doraka ngahasilkeun akhlak anu Allah. Terus gitu jalmi anak tuangan halal sakabe anggota badan sok ngajak karena saya karena naon
asup karena patuangan barang halal, kata ngajak nanti karena halal deh, kan saya deh ibadah. Asup karena butuh barang haram, kata yang nanti karena haram deh, we. Jadi bibit nak amal, tanya eta naon tuangan. Kita dina kitab Minhajul Abidin, oke dina Ihya Ulumiddin. Sallu ala Muhammad. Sallu ala Muhammad. Kedua kurang kasabah, gitu. Ayo nanya ente masih kena indah, ente manjar kena pengantin kieu mah. Oh, ya maca. Pamaji kada labuh mulai kasar ngomongna. Gitu. Silvia gebis langsung jelas. Kenapa ayang cintaku? Kamu tuh solenat ya? Abang ngubarin sama Beta Idin. Soke boga budak lima gebis koprok sih mah. Panon dijual ke peda. Beda bahasa. Lera sente. Indah kene. Tak kali itu nama jam ya Allah rumah tangga tanya butuh kasobaran anu langkung matak diusahakan sing gede hampura silpianya sing gede hampura kasih aanya augi augi sing gede hampura lamun si anyen kasalah jadi kudu silih kudu gede ulah gede gede amak. Sallu ala Muhammad. Sallu alaihi. Katilu adalah poho ka Gusti keur bujang getol ngaji keur parawan getol ngaji nikah we boga budak boga lomba pan ngajina jadi eureun jadi poho ka Allah puasa Senin Kamis asal getol jadi eureun da sibuk atuh da ieu neangan duit keur anak pamajikan tina tahajud getol jadi eureun lomba rata nu kitu teh tina nanta tina saatos nikah jadi nikah teh madaratna naon sok jadi poho ka Gusti Allah loba poho ka akhirat tunggul tingku urusan dunia dak butuh ker anak pamajikan taeta. Sallu ala Muhammad. Bapak Haji ngadoakeun ka sanes hadir usahana sing berkah deui sadayana. Amin. Sing lalancar sadayana. Amin. Sing waluya sadayana. Amin. Waluya waktu perlu aya tasing kitu barang waluya waktu perlu aya. Waluya waktu perlu aya. Segitu sarannya rezekinanya. Amin. Baik. Bae kumaha urang. Taina kewajiban pamajikan eta Silpi ya kupingkeun. Kewajiban neng Silpi adalah hiji masrakeun jiwa raga ka salaki. Silpinya tong aya laki sejen dina hate Silpi kecuali Aa. Oke. Rek mangilaun ka acara ge. Aa. Urang ge gigi nyebutna itu ulah nyebutkeun ngaran. Duka. Lain duka mah aya kana rek neng, rek teteh, rek umi, rek bunda, rek naon. Jadi ulah ceuk Nabi ulah langsung nyebut ngaran. Teteh, teteh. Nya, keun bae ku mah dinya. Sallu ala Muhammad. Sallu ala Muhammad. Kadua toat karena perintah salah nusae saur agama neng silpinya gugu ku neng cek si ate contoh neng calik di buminya tong kamana-mana kajaman kajaman cicing tong kamana-mana misalnya cek cek salaki ke pemajikan nah yang ternyamong itu ngomong itu nah sini Pedro duduk Pedro di sini. Duduk Pedro. Dada Pedro. Sallu ala Muhammad. Sallu alaih. Sallu ala Muhammad. Sallu alaih. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Amin. Siate. Neng calika di bumi tong ka mana-mana aya aa badaya ka peryogen. Neng teh cicing ngadi imah teh ini nurut ka salaki. Da eta teh bener cek agama. Tah neng teh kenging pahala ibadah umroh. Jawab atuh. Amin. Amin. Alhamdulillah. Mangkaning umroh teh enak he. Teh acan dibuk. Penerbangan darat, penerbangan laut, penerbangan udara oleh Saudi Arabia ditutup tidak bisa masuk.
otomatis umroh haji tidak bisa. Umroh tuh bisa. Umroh paling dibuka rencana bulan September. Bulan September akhir rencana estimasi masih kena acan pasti. Hajian jelas seluruh negara tidak bisa masuk kecuali mukimin Mekah Madinah orang ditu bisa tapi tasreh mayar tasreh suratna sebera 40 juta. 40 juta teh ku duit urang ku duit itu paling sekitar 10 ribu real. Tu urang ditu lagi sarua hayang hajian hese. Jadi kita terbatas sekian ribu lah teh seurtina. Awitna hajian teh aya sekitar 4 juta langkung jamaah teh. Ayeuna mah sadayana teh tiasa. Nah, umroh geuna ngene teh rencana si pajak teh naik 15% gitu teh. Otomatis harga nage bakal mahal. Tah eceu teh bisa umroh. Geus nurut ka salaki. Lain seuri eta sia dibejaan teh. Sok turun salaki. Cek salaki etik. Mama bikinin Indomie rebus. Pakai telur, pakai cengkeh sih sebagian. Damalkan ku aja teh, menang pahala umroh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sudah sepele tapi ganjaranna montok. Aji luar biasa. Tis. Istimewa. Istimewa gitu teh silpinya. Ya teh. Duduk ada. Itu nggak boleh gitu ya. Salam ala Muhammad. Salam ala Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik. Tilu nang cincing matu di tempat anu ditangtukeun ku caroge. Ada di nanti kampung nanti tadi teh. Malakarya. Malakarya. Cek si ateh. Neng, eta teh dayana mah tos nikah, tos resepsi urang jeung awe di Malakarya. Kumaha cek Neng? Mangga di mangiringan teh langkung asal jeung caroge abdi siap. Kitu cek Neng. Cek si ateh teh urang di Cibintinu we, di dieu heula jeung si bapa jeung si mama. Mangga kitu. Cek si ateh asa nawan di kebon cau we. Ah tapi eta cek salaki nya tuturkeun we ka mana-mana ge tuturkeun salaki. Subhan nomor ka opat hubungan hade sareng caro sallu ala Muhammad sallu alaihi sallu ala Muhammad sallu alaihi usahakeun cing bisa ngabungakeun hate caro geuning nya ku cara anu diridoi ku Allah Subhanahu wa taala. Neng teh di bumi teh kudu jadi penyejuk. Salaki teh capek balik gawe teh lieur panas lapar leungit kabeh ku ningali pamajikan di imah tos ibak sareungit awak teh teu boleh hitut nyepati sae wajib tidak wajib nomor kaopat atos ayeuna kewajiban salaki ka pamajikan hiji adalah mere nafkah tuangeun 2 porsi 1 hari pakaian 1 tahun 2 kali di pakaian 1 tahun 2 kali 6 bulan sekali pamajikan kudu salaki kudu mangmeulikeun baju ka pamajikan. Sapangadeung, sapangadeung teh berarti sanes acuk kungkul, kerudungna, ciputna, kosmetikna, make upna, lebetanana, sanalna, selopna, sapa, anteng rata, kantongna, tangetetetet. Ini sudah rupa, sapangadeung. Dinaakeun lagi sing gede milikna. Kadangnya lagi genep bulan sekali. Lah, kok gitu aja. Pak Haji kumala situasinya kerkia tasak pemajikan was kia hampura cek pemajikan bapana abdi te cek salaki nate hampura nyai te bisa mengembalikan baju yang sekena bulan macek salaki cek pemajikan wios a dari nupating ma tiasa tuang etos bagja kena acuk menaya ke saya kena tak itu no alus ma ulah iya ma mau ngayang mati apalna naon baju penting ma iya ma ABL gitu. Jadi neng barang pentate kudu ngukur kemampuan salah kirinya diukur kerja. Akan kita nanya. Kedua mayar mas kawin terus beresnya. Katilu adalah kilir kanu nyanung teman. Kaopat hubungan hade jeung jadi is.
istri. Sallu ala Muhammad. Sallu alaihi. Sallu ala Muhammad. Mudah-mudahan sih jadi almarhum. Amin. Ayo naroskeun ka Pak Haji teh. Pak Haji cenah ari nasbeh dina bada salat subhanallah 33 kali. Alhamdulillah 33 kali. Allahu Akbar 33 kali. Ngetangna tiasa kupanangan. Tiasa ngan aya cara ti Habib Abdullah Al-Haddad itu wali besar. Tinggal ka dia carana adalah tinggal ka panangan Pak Haji. Pan aya aya nana kita ngaranana teh. Ah, carana kieu. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Sudah cita? Tilu. Teh hitung di etang ieu mah. Ieu we buku nu tilu. 1 2 3. Sobarang. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Sudah cita? Tilu. Lemah deui baca. Subhanallah, subhanallah. Sudah cita? Genep berarti jumlahna. Terus deui. Subhanallah, subhanallah. Sebiji tiap tiap itu tilunya tiap jari teh. Terus dinandai subhanallah.